Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun sadayana wilujeng wonten abdi jeung rencangan di kelompok 5 di kelas 17. Oh iya. Doing the things that I never would know. Treat me like what's these. Sunda nyaita wawancara jeung vlog. Tujuan Karena kan bahasa Sunda yaitu wawancara abdi bukan. Oh ya, abdi Lionel Jovanski, abdi Ahmad Najari Patwalida, abdi Muhammad Arasena Patwalida, Abdi Febri Agustin, Abdi Andina Farasitrina. Oke. Nah. Ayeuna urang hoyong meser bahan untuk ngidamel donat di Imah Paras. Tapi babaturan urang Lionel jeung Paras teu bisa ikut sebab aya rapat OSIS. Jeung Pebi juga kan dia bisa ikut. Oke. Jadi sebelum beli bahan ripat piket heula. Abdi Arasi mau pulang. Beli bahan. Ya mau beli bahan. Ayo beli bahan. Oke. Oke. Abdi arek meser bahan ke di apa? Pasar. Iya, pasar. Oke. Jeung batur kurang. Ya. Naik apa? Naik motor. Oke. Aman ya? Oke. Oh, yuk. Baby, ikut tak? Ikut. Oke, semua ikut ya. Kentutlah jatuh cinta. Jadi kuring jeung babaturan TWK pasar. Tetapi Lionel jeung Paras gak bisa aya rapat. Ya. A few moments later. Oke guys, jadi Abdi jeung babaturan keur sampai di pasar mau beli bahan-bahan untuk membuat donat. Sekarang jam berapa Rifat? Jam 11. Jam ke-11, aduh cuacana udah ngedukung, hujan, tuh mendung, aduh. Oke guys, kita beli bahan. Oke. Ini nama tokonya toko bahan kue Shelly ya guys. Jadi ya kita masuk. Coba. Halus ya? Halusnya mereka Etna ya guys. Ya Etna. Jadi guys, tepung terigu. Hargana berapa? Enggak ada. Jadi kahiji Lagi kita pesan merah apa? Muripan. Iya. Mau ripan. Hargana silupu iya 10.000. Tolong lihat translate sama. Oke guys, jadi Abdi jeung babaturan sedang nunggu Lionel sama Paras. Bosen gak sih ya? Bosen ya? Meanwhile, Ini pas di sekolah nanti kita translate pakai bahasa Sunda. Jadi kita baru selesai rapat OSIS. Oke, ini kita lagi di sekolah, kita baru mau jalan ya bikin kue. Oke, thank you. Thank you. Nuhun, hey. Oke guys. Orang babaturan udah beli bahan untuk ngidamel donat. Ayeuna Abdi jeung babaturan menuju ka Imah Paras. Mantap guys. Sangat mantap. Kuring keur babaturan mampir ke rumah Paras. Oke guys, jadi di sini Abdi
Abdi yang babaturan sedang nunggu lipat isi bensin. Halo Cica. Halo. Nah. Halo. Ini lipat guys. Nah, ini lipat guys. One day later. Sampurasun sadayana. Jadi abdi jeung babaturan abdi ayeuna ngadamel donat. Ini bahan-bahanna. I guess you wonder where I've been. I searched to find the love within. A few moments later. Meneduhkan, memayungi hati yang senang. Kita menunjuk bintang, mereka pun berjatuhan, menyambut merayakan dunia. Dikala senja teduh pelita, bertemu dalam ruang ininya. Langit biru jadi jingga, bawa pesan untuk kita. Silakan bersatu, dunia merestu. Kita di bawah hujan, langit tetap benderang, pelangi pun datang menjelang. Kita merayu malam, jangan sedih tenggelam, bulan sabit beri senyuman. Kita meminta waktu, satu hari berhenti, satu masa dia memberi dunia. Dikala senja teduh pelita, bertemu dalam ruang ininya. Langit biru jadi jingga, bawa pesan untuk kita. Silakan bersatu, dunia membawa restunya, restunya. Inilah waktu untuk bilang cinta. Bolehkan aku bilang cinta, bolehkan aku bilang cinta, bolehkan aku bilang bersatu. 2 hours later. Nggak masuk, nggak masuk. Walau raga kita terpisah jauh, namun hati kita selalu dekat. Bila kau rindu pejamkan matamu, dan rasakan aku. Dua dunia kita takkan pernah rapuh. Sadayana, jadi ini babaturan abdi keur bulat-bulat donat. bulat buatin donat. Halo sadayana, abdi sareng babaturan atos ngadamel donat.
Ayeuna dicubian oleh Lionel. Nih, abdi keur cubian. Nih donatna ditambahkan gula halus. Tes kriuk heula. Wih, mantap. Nih, abdi rek cubian. Enak pisan. Mantap. Oke, sebelum ke ahlina, kita hias dulu ya guys ya. Oke, langsung capcus. One day later. Halo Tante Cici. Hai. Abdi jeung babaturan abdi teh sekolah di SMA Hiji Cibinong. Namun, Nah, sebelumnya abdi jeung babaturan perkenalkan diri lah. Abdi Lionel, abdi Arasi, abdi Rifat, Abdi Siska, Abdi Feby, Abdi Andina Faras. nah, abdi bade naros naonnya? anu cara ngadamel donat Oh gitu. Saat acara donatnya atos dipraktekeun. iya Di mana? di tempat Sekolah paras. apa di? Tempat paras Oh di tempat paras gitu. Kumaha? Hasil donatnya berhasil. berhasil iya donatnya Coba dicoba tante. Oh gitu. Artinya orang cobian heula. Tapi adonan halus oke dah. iya Henteu bantep gitu. iya Kalau orang tante cobian heulanya. Ini agak empuk dah. Gimana? Ngena. Ayo bisa tante bantu. Jadi Abdi bade naros ka tante. Saha nu jadi inspirasi tante dina ngadamel kue. Mun baheula teh tantenya nu jadi inspirasi tante jadi pengusaha donat teh pun Rama. Jadi tante teh menang inspirasi di ramana tante, makanya bisa jadi pengusaha donat ieu gitu. Aya tante kumaha tante mimiti diajar masak jeung ngadamel donat. Oh gitu. Jadi baheula teh tante mimitina diajar masak, terus tante pilih usaha ngadamel donat teh bahasa mau diajar masak mah di SMP nya. Tante diajaran di SMP, terus SMA tante sok ngadamel donat dijualan di sekolah gitu. Awal mulanya tidinya pas SMA tante tos ngadamel donat terus dijualan ke kantin atanapi ka babaturan sekolah. Tante gitu. Nuhun tante. Abdi bade naros oge Terus naon neng? iraha biasana tante ngadamel donat. Oh gitu. Tante ngadamel donat teh biasana isuk-isuknya. Jadi tante produk heula saat acan dibuka toko. Terus tante ngadamel deui mun stokna di toko CF. Atau upami aya orderan deui, tante ngadonan deui. Gitu ngadadak ngadonan. Jadi kendala ngadonan donat ge bisa perbasa keur ngadonana teh bisa kalilaan. Terus bisa oge pas ngagorengna. Karena donat teh kue nu disebutna teh gampang-gampang susah gitu. Jadi tinggalina gampang tapi prosesnya teh susah gitu. Ya. Gitu. Jadi kadang-kadang tante oge sok gagal kadang-kadang sok gagal oge sih. Itu mun nyieun donat teh. Hatur nuhun tante. Nuhun. Bade aya nu ditaruskeun deui. Aya tante Abdi keur naros oge di mana tante biasana ngadamel donat. Oh gitu. Mun donat mah biasanya diproduksi teh di aya di toko tante gitu. Diproduksi nepi ka penjualan ge di toko. Gitu. Abdi bade naros tante. Mun. Kunaon eta adonan
kudu diantep sababaraha menit pikeun ngadamel donat tante. Kusabab donat teh kan bahan utamana nganggo ragi. Jadi kudu diantepkeun heula satengah atawa sajaman sampai si adonan teh henteu bantet ngembang gitu. Makanya dicicingkeun heula satengah atau napi sajam. Basaker proses pengadonan donatna eta. Mohon gitu. Atur nuhun tante atas waktu sareng informasinya. Semoga usaha tante sukses. Amin. Atur nuhun. I guess you wonder where I've been. I searched to find the love within.